Standby. Happy F. Cuang entos. Entos standby. Cuang nyieun konten anu ajang FIF sugan we jadi naon tadi teh? FYP. Sugan we jadi pilar. Nah. Ya, emang ari beda bahasa mah osok salah paham gitu wa. Urang ge di dieu kan urang Sunda mah lamun nyebut babi ka batur kasar pisan. Babi sia kan kasar pisan. Ibarat mah lemes ka anak oge. Halo babi. Baby, eta mah baby. Berarti minyak telon ge anu tina babinya. Babi oil. Oh iya. Wah, ya macam minyak teh jeung babi euy.